aturan Pak Kades Kasupuhan atau Bapak Kokom Pak RW oke sadayana warga masyarakat RW 4 Ciputri paninengan gitu Pak Kades jika naik panggung di RW 4 teh ding seberapa puluh tahun kalangkung gitu aja alhamdulillah tiasa tepang deui bahkan sim kuring mah ieu teh Pak Kokom kaul anu katilu dina wangi ieu teh berarti mangkukna gitu iya pokoknya mah didoakeun urang dia sing merdeka sadayana amin warga masyarakatna pamarentahna Pak Kadesna Pak RW Pak RT sadayana pokoknya mah sing sararehat sadayana amin sing paranjang yuswa amin amin Bu amin amin tah itu amin anu can kawin sing buru-buru kawin anu geus kawin anu penuh boga hutang sing buru-buru punah hutangna amin amin kan sim kuring di Kabupaten Bandung ayeuna teh terus ngabentuk Pacakaban paguyuban seni calon Kabupaten Bandung alasan sim kuring di Paseban menuju ngadorong ngedukung ke para seniman calon pokoknya kok tidak tanyanya waduh lamun ayo tadi nak deh karek nah aya teh sia aya ada dia lagi abdi mah rek lalajo aya Jayati karena aya abang bintang tamu lamun bintang tamu mah kudu komitmen heula ya jeung mang ini teh beres kalem bah kalem urang nyalung heula nya bagus urang nyalung heula di dieu teh aya grup Kinanti Mang Agung Sinakaul nah Sinakaul pakaulan mantuan kolot ye tah kitu mantan karunya tingali rek hap ranyuki Gung sini Gung kaset tingali geus ngoprot kesan Gung sing pangkatan dina sengot we bagus dina sengot we dina sengot iya